Etanu pundung aya upohara isuk jedur nepikeun ka wayah kieu. Mandi hante, dahar hante. Iya, dengan sangu warteh kene. Asin ngajelepeng kene. Sambel numpra kene. Iya, kupuk asoy dikaresepna aya kene wae. Nyaku maha tungolona supaya daik dahar. Ajo sayang, hayu enggak gerak emang kasep, soleh. Gening beli langit-langit deh, ingat tuh marhanana. Mau sholat isa, enggak gerak sholat isa, bisa kaburu peting. Kete sholat mah gerak naraka, kok tak merek naraka? Tasio naraka kok tak merek? Alhamdulillah si Bebe keluar ogen. Kita mau naon? Pan pada sholat. Gening sholat memuamu kena. Kayaknya hilap. Astagfirullahaladzim. Emang sekalian we baju orang pake. Ya mau udah, cek abis seur. Jung-jung, udah sholat, orang mau ikdandan heula. Nyedandan badai kemana nyi? Ih, sok tararti wae. Pan aja nanti malam Jumaah, sunah rasu gitu loh. Oh. Iya kudu dangdan secantik mungkin mah aja semakin tergila-gila. Dulu etah gening gelis. Gelis. Kayak ya om bukaan gila. Aduh. Astagfirullah, kayak orang beneran gelis. Lu kuat ke gelis kieu. Aa, eta ka mana deui? Aa, ek digoyang mah. Pan aya teh malam Jumaah. Harus urang dandan bedakan. Diacukeun. Aa, erik digoyang dumang doang. Astagfirullah, gini tengah jawab. Kok bisa talbok juri? Kok tak juri gampang? Anjir, si Ijah, negeri sangkring gitu.
penampilan menisik gitu. Neng ah, aing terparah pusing. Pusing kunaon, Ce? Itu si Ajo bena teh cager-cager panas urang dangdan geus bebeakan. Teu direret-reret acan. Ajo bod keneh. Cing wong olo supaya dia keluar. Ngomong olo. Ajo. Oh. Yo. Yo. Keluar. Yo. Wong kucing sumput. Ya iya, Jo. Rek beduk sumput, Jo. Yo. Ih, Ajo kemana tuh? Yo. Astagfirullah, eta mane? Tuh, Ce, kamu aja maya keperawatan muka. Tuh, ngeris gitu. Aduh. Itu ai gadis mah meni pawatan wae. Nyaho ah. Eta diuk kota tukang-tukang gitu. Jika acara dina kuis wae. Oh, di kamar sana pa tukang-tukang deh. Dan itu ih, itu abing jadi kangomong. Jadi nggak tuh, tuh. Jadi wah yang seri abi ngomongnya, abi keriput itu. Enggak sih jadi wah lah. Jo, resepnya kang Ajo mah perawatan wae tiap hari nade. Kan kosmet kurang gue kuat kabar ya. Lah, eta saha nu nelponan we ka si Ajo? Halo. Iya saha ulah suka langgu urang awewena. Halo. Tunggu. Nurus tuh unjung. Iya aya wewe naleponan ka si Ajo. Wah. Bener, Ce. Halo. Iya saha. Halo. Sok jawab, ih. Urang ieu pamajikanna. Deuleu karah pareuman, ngomongan teu ieu teh. Pasti ieu mah selingkuhanna si Ajo. Sok siang aku ieu saha nu naleponan wae? Teu apa teuing? Uing mah mulai diija jeung disakem. Teuing ah bajung. Siapa ditanya kalau ngoronyok itu aku iya wewe saha? Teu apa? Jah, teu apa? Sumpah teu apa? Tius ih pimpah, abi kudu ngaku kumaha teu apa? Da abi mah teu gaduh mun awewe, rek kumaha deui atuh nyai. Sekali wae, aya we ujian teh jeung maneh mah ijah. Itu deuleu maneh mah eklewe deui wae, nya teu era maneh depan babaturan maneh wewe wae. Pokona mah nomor ieu ku aing mah diusut meh apal aing ieu orang mana awewe nata. Geus ah aing mah pusing molor wae. Ulah ka molor atuh Ce. Aek naon acara malam sunah rasul oge jadi ancur bentakan. Ya bisa naon kurang naon kamana teh ijan. Duh, aing serba bingung ijan. Jangan tulungan abu itu jod. Tulungan tu. Ganing ngewe jantan. Jantan. Eh, omet bu jantan. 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 Lain betina kan? Jantan. Sok keluarkan lagi gelisnya aku mau. Adi meni imut. Mantu, arek itu mah. Ah, siapa? Ongko ditajatan, tapi kalah nuli gelisna, kumaha atuh? Astagfirullah, eta trio wek-wek, karimah marawen kubuk, ayo nama kalah ngegugu cerik.
La ilaha illallah eta budak busin se di war koplo teh. Mantuk atuh koplo. Mana aya triwek wek? Di mana aya triwek wek? Pasti aya aing. Yo yo cerikna bare permet. Neng. Eh, busin. Cenah mane hayang gabung jadi budak saya. Ih najis anjing, kan jadi remak kok di kolot bego ka aing ka bawa tuh. Ih, amit najis anjing. Jujur, mantau anjing. Aing gabungan tuh udah aing nempon. Mantau. Serius ya. Aing mah mau mantau daek menekan cai ka sawah. Ih anjing. Menekan cai ka sekolot. Ih anjing najis maneh mah. Kolot juga bubudakeun. Ning aing budak kokoloteun. Anjing, katok seser, mantok seber, anjing mantok buruk sih. Anjing masih tiklot, udah klutik kolot, mundur ke cai, ripuh, matok anjing. Ih, ripuh anjing, ripuh. Kolot begog, mensu, nggak pan suram anjing. Ah, anjing menekan kela anjing. Tapi bener oge, oi, omongan si busin. Terus ah, ada nama meningkan ewang. Sampo. Wih, sampo di pos ronda mah ngalak kadal tuh. Ayo, daging monyet.